Ada. Tuh kayak pekan nih. Selamat datang. Assalamualaikum. Mas sehat? Ramang ya, Ramang. Alhamdulillah, Bang. Sehat? Ramai juga? Ada, tinggal di rumah. Orang terang ke dia, nah, si api tekan dia. Api ke mana ya? Tuh, tadi saya perlu cina bang. Oh, bulan api ke dia nya. Oh, nanti ribuh. Lompatan gitu kan dia. Kemana wae? Ah ya, dong ke mana-mana di imah itu jaga dia. Korek nomor wae, Pak. Aya, korek wae. Karena daun kan dia ini. Daun. Karena kan dia juga daun. Kagen pedang jadi balari mung kiting di imah we makan ya teh ngapingan di JJ kita ku awewe nah kan kita boleh kamera terus JJ baik rangan saja enggak tahu teh bulan lain aturan cen teh prakutnya tak hafal awang pak ngalem mana geus gini serangan kemarin dan kemarin bari jam 3 tuan maksudnya eta kan rencana rencana kemarin nih bari jam 3 tuan orderan hah bener atuh lieur sirah lieur jadi pusing lah ya ge mungkin tambahan mata tatangga teh bikin goreng ke urang komo mata si abah bawa tatinya oh di pedegonya matana gede ah gitu ge kalau tinggal bumi dan usaha dengan salah sama dan misalnya aku kumaha ya ah kamu gak rencana sih naon rencana kamar yang ngolin oh kan nyaho kamar itu rencana nih sebenarnya mau pergi mau nyaho kamu hayangnya oma bukan apa hah bener ya mana yang kamar itu kan yang dua kan hah dan upload oh sehat ya awak orang sambar mana nyambut kayak gitu mana we nyambut ka urang mana we nyambut ka urang udah ya atuh yang malah mana lu di mana di pos biasanya nungguan mah urang atuh nyambut kan mana nyambut ka urang tinggi mah bukan kurang sambar nama orang balik lah murid murid yang diangkat itu oh ya Pak assalamualaikum salam aya naon ya teh iya Pak abdi teh aya pernah ieu nya kemarin teh ditelepon wae ku bapak teh abdi teh sanes teu sanggup melihat bapak ya terus kata acan sempat aya nama abdi sempat dia nelpon ke bapak ketemuan di dieu ya bade ieu we bade nyarioskeun masalah hubungan habis saran barangkali bapak aya naon tah kieu abdi teh ayeuna teh bade terbuka we ka bapak bade nyusun sate acan abdi lanjut ka payuna tapi bade nyarios dulu ka bapak abdi teh sabenerna mah atos dari keluarga astagfirullahaladzim la ilaha illallah disangka jadinya itu barunya cari tapi nya abah oge cukup menghargai nya atur nuhun teh keterbukaan dirinya ya tapi
dipikir-pikir mah udah salah-salah teh ambu harus nama ambu oke tempatnya satu yuan ya tapi karena mah diterima masalah ieu nama masalah kasih ambu mah bapak pasti dicaritakeun meureunnan ya. Jadi keluarga ini di mana? Ayeuna teh keluarga abdi teh di Jakarta Pak. Atuh kumaha tuh urang ka itu lah atuh ka bumi ayo. Ya mangga Pak atur nuhun. Punten we emang biasa ka bumi abdi. Salam we ka si ambu sareng. Oh nantinya. Ya. Nantinya? Ya. Malam. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Bo. Bo. Nyi. Bo. Nyi. Kamaran aja nanya Nyi. Cicing wae di kamar saya budak teh nya. Naon ari abah sok guguru tuh kitu. Si Ambu ka mana si Ambu? Si Ambu teh ka masjid. Nyerah saya lah abah haus lah. Enggak. Iya tah, abah tah minum heula. Tenang. Si Ambu teh ke masjid. Ke masjid teh tadi. Kunaon gitu abah teh? Kunaon? Hanya teh si Juned. Ah, ayo we si Juned. Dengekeun heula geura ari abah ngomong teh. Ruang ngajar ka budak tah. Nipu ka abah. Nipu kumaha? Ah nipu we ngabohongan. Nyapan kumaha ngabungan teh? Engke lah carita panjang nama si Ambu. Ah, ayeuna tuh abang kapan carita kali ya. Ayo atuh. Teu salah si Ambu, pada si Ambu pernah ngomong ke abah. Cenah ge ulah percaya teuing cenah ge. Pan abah ge teh nyaho latar belakang. Bener. Bener kumaha? Ngaku main teh datang ke abah mungun paingan mungun ka dieu atuh. Kamari si Juned teh mungun ka dieu, kamari nelpon ka dieu waduh. Yang pengen nelpon ke tadi teh ka abah, payahna kudu datang aya hal-hal anu disampaikan anu sangat penting. Tentang naon sugan teh arek mutuskeun masalah ngajadikeun ka dieu. Yang alim dijadikeun mah. Nyata arek teh manehna pengakuan, manehna teh sebogaan pamajikan budak hiji. Bener. Eta oge paingan manehna teh mungun eta. Nanti datang ka dieu teh pasti sampeun ka abah teh nyata kitu. Emang abah ge ngarasa kecewa lah gitu. Meureunnan era ongko kudu jadi nyai, kudu jadi si Ambu meureunnan. Nya abah ayeuna mah abah tong isin kalia, tong isin kasih Ambu. Danya mungkin ya memang kebenaran anu kudu terungkap meureun ya alhamdulillah atuh aya kitu mah. Jadi pan terang ayeuna bahwa Juned tos gaduh non teh istri di dituna gitu daripada kan ke misalnya tos bener-bener jeung dia dijodohkeun teh kanyawana engke pan kumaha barabe nya liaget alim atuh jadi istri kadua mah ah. Tah kitu ari sabenerna mah cek tadi nama gitu hayang ngajodohkeun anu jadi anak teh meureunnan sugan we gitu kaharepna da kata ngalina mah tapi benernya tapi abahnya minta hampura meureunnya aya nama keolah hari dibalikeun deui kumaha nyai kumaha saena abah mah arek ngajodoh teh ngajodoh deui kapok ayeuna mah geuninnya anu akhir nama salah pikiran abah teh arek ngajodohkeun ka nyai teh nyai aya nama kieulah coba terus terang ke abah nyai resep kasih jeje ti awal teh ningali dina naonna gitu maksudnya pan beuneuh katingali ge manehna teh pan pengangguran lah gitu intina. Nya abah teh kunaon jadi nyaroskeun aja je. Anteu nyata abah ge ngarasa bersalah masalah perjodohan teh ayeuna mah geus lah dibalikeun deui ka nyai pribadi terserah kumaha cek. Beuneuh cek nyai sae mun abah ge pada nurutkeun gitu. Kumaha sok aya keneh ieu hubungan teh. Kalau hubungan sih ya tos teu aya soalnya aja DG ngerasa kumanya yang ngerasa kita biasa deui da
abah teh asalna kuku ngajodokeunnya dia sareng si Ajuna di eta teh jadi we aja jadi teh mundur. Tapi eta kumaha tuh ayeuna masih nyai masih kene aya harapan gitu. Mun eueuh dia sering jejeh gitu. Nya masih nya emang katingalina aku abah teh aja teh gitu. Gitu Tapi sabenerna mah aja teh bager terus sopan kalia cara macem-macem nya bager we perhatian terus dari katingalin oge aja teh sabenerna mah pekerja keras tanggung jawab nya lia mah jadi asal merasa cocok jeung AJJ jadi ngerasa sreg gitu. Oh gitu, lah namanya tadi balikin dewe ke nyai pribadi abah nama geus moal arek ngajodoh-jodoh deui gini nu akhirna mah ngecewakeun ka sarerea abah isin ku nyai sareng ku si Ambu nya kitu keneh beuneunan ku si Jejay mah ting surakna tapi teu bae lah ieu mah jang pelajaran kana jadi kolot gitu ayeuna mah diuihkeun dewe ka nyai pribadi kumaha cek nyai meureun cocok cek nyai meureunan srek kana hate mangga abah mah meureun nyukur ngadoakeun meureunnan. Jadi saupamina lia sareng AJJ abah setuju? Nya ayeuna mah meureunnan satuju lah daripada nanti abah ngajodoh-jodohkeun deui ari kira-kira cek nyai meureunnan cocok. Tapi upami pendak caritakeun ka AJJ kalakuana anu bisa mah rubi itu ulah cara kamari dur ka dari ieu nanti ngaringrangkeun ngaresekeun jeung marabuk jeung babaturan anu bukna beuleum geuningan saha eta teh jeung urang mana mah abah ge asa kakara ningali budak eta teh jeung jala leer tapi mun bisa mah gitu rubahlah sikapna Ya mungkin dah pas kamari kitu teh aja teh sia stres pun mungkin dah lihat jodoh bisa jadi gitu oke. Ya jadinya gitu jadi ya mungkin ya bade ngarioskeun ka AJJ supaya sikapna cira asal deui bager nya abah nama antos we katingalina abah capek pantos di kota nya abah ieu istirahat kuliah berarti ditahankeun lacaya nganggo ibaknya. Oh nya mau mana emang goreng dulu adik ieu tuh dengan laguan si Ambu balik di masjid. Astagfirullahaladzim. Merenya takdir manusia tuliskeun ke rumah kawasa tapi keun bae lah merenang rumah kawasa dia masih kena nyaangeun kumaha nya harapan si Ambu nya neuting era naik tapi lah keun bae lah era-era oge da jang kana kebenaran merenang pasti disampaikan. Abah, ayo cayeuna entos beres. Terus panas nya? Entos. Siapkeun. Sok ramati ka abah mah teh lamun penting kira mani cetiis teh. Iya ayo. Enak mau telepon hewan kita. Kudu terang ya kebahagiaan dia. Nah, yang bener teh kayak iya. Halo. Assalamualaikum Dita. Bari Dita enak ka dieu ria teh gaduh gabar gembira pisan pokona mah. Nya ka dieu. Sok kepo engke we di dieu dicaritakeun mah anu mah ajakan TV ka dieu. Nya. Nya atuh hayo. Oke, ditunggu nya. Tinggal tungguan deh. Pasti ketera luas ya enggak? Pasti nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Di, Ayo naon? kasih duduk di dia, duduk di dia. Hei, hidahnya hotel. Naon? Ih, pokoknya mau pibungahan pisan. Naon atuh carita, Bu? Tanya jadi kieu. Ih, pokoknya ieu teh. Ternyata si Junet teh nih ngan dijodohkeun jeung Lia, geus bogeun pamajikan. Teh. Jadi saya apa bujangan? Bugu tadi teh si Abah teh ka kota, nepangan si Junet. Tah si Junet teh nyarita ka si Abah cenah mah. Si Junet teh terus bogeun pamajikan jeung ge anak kan. Ayo kumaha dijodohkeun jeung Lia, ih maknya jadi istri kedua. Daek gawe beungar mah. Maksud tuh, ayo maneh. Ih, manehnya ieu kabar pibungahan pisan nya ge tuh percaya tapi si Abah teh tadi teh nyarita we. Terus si Junet teh terus bogeun pamajikan. Nya lihat teh bunga mah bunga, tapi nya lihat asa kumaha ka Abah. Nya Abah teh jadi ngerasa bersalah gitu dan terus aya niatan ngajodohkeun jeung Junet.
Tapi pan teh kahayang liat tiba heula. Oh, nu kuliah diharap-harapkeun teh jadi teh ya. Nya sih nya alhamdulillah emang udah terjadi dah. Kumaha ada kenyataan emang si Junit teh kanyahuan lah bari bahasa Arab teh terus gaduhan istri. Tapi nya kumaha si abah teh nanti jadi asa ngerasa bersalah pisan. Jadi serba salahnya kalian oge. Nya kumaha ada jadi tertunggu nih kalau gitu mah. Iya, kumaha meureun amun liar hubungan deui jeung si Dede, si abah nyahoana kumaha? Masih aya tadi komunikasi teh jeung kalau jadi teh ayeuna teh. Ya biar kita terang, misalnya dia teh bade ngaros. Ai minta aja Titi sok papandaknya aja jadi kumaha ayeuna teh apa masih gitu? Ada Fitri masa pependak terakhir teh pas di ditu teh we anu bade kayak Umilia. Teh ayeuna teh pependak deui. Ai minta kumaha? Teu sami tah sama tos teu pependak deui jeung anu jadi teh. Tadi ge sih abah teh nyarios nah kalau misalnya emang dia bade jeung aja dia deui mah nya sok mangga tapi sana kudu ya teh kudu bisa ngubah sikap AJJ. Sugan we Kang jadi teh ayeuna teh bisa berubah, bisa ngabimbing Lia. Ya semoga eta ge nu diharepkeun. Semoga we AJJ teh jadi bager deui. Kumaha kan kalian jeung AJJ teh bisa deket deui. Nya komo deui meureun mun aja terus ngadang berita ieu mah pasti hayang meureun berubah deui kos baheula alin. Ya semoga we ikena kuliah bade dicarioskeun ka AJJ nya. Yang lagi enak teh bersyukur nya abah teh entos terang kumaha asina Kang Juned. Nah jadi lihat teh enak teh jadi mau dijodoh-jodohkeun deui ku abah. Anu tujuan lihat teh berarti ya kudu bisa ngarubah AJJ jadi bager deui kitu. Tapi nya lia mah ngarasa AJJ teh da judul Lia. Arek sakumaha buruk AJJ na ayeuna pasti da kalau misalnya AJJ bener-bener kalian mah pasti AJJ teh pasti bakalan berubah. Ada jodoh mama kamarnya nih ya. Lia mah ada ngerasa AJJ teh jodoh Lia. Nya sugan we jodoh. Amin. Assalamualaikum. Kena eta tamu tah. Assalamualaikum. Jadi Pak. Mah mungkin AJJ mah teu wanian ka dieu. Ini silakan Pak. Alhamdulillah ngasih abah pasti kasih abah ieu mah tamu. Abah. Tamu tuh cerena ka abah. Saha? Duka. Assalamualaikum. Salam. Saha coy yang kieu saya mami. Astagfirullahaladzim. Jay, mana ya teh? Ya, Pak, coba aja. Assalamualaikum. Salam. Emang Mbak? Salah mana? Penampilan? Bah, sehat. Tapi alhamdulillah Iya teh kieu mah. Sok juk. Coba. Aya naon? Asal hareuwas abah mana datang ka imah abang? Bah, jadi datang ka dieu teh yang silaturahmi sama Abah. Halus ya. Jadi masak, jadi tulang, jadi sopan ke Abah. Oh, gitu. gitu. Salah di kedatangan teh. Hari Sugan teh arek nanyakeun anak abah. Oh, jadi dina eta mah engkat pangkat tukang meureun dia bisa ngepaskeun lah insyaallah. Abah, ieu teh salit-salit ngikhlaskeun. Heeh. Ieu teh diajar karena kebenaran lah, jeung ngawangkung jeung kolot kitu. Alhamdulillah atuh ari kitu. Pangan atuh bil. Jeung gaduh salah jeung kamari-kamari cenah aya carita. Oh gitu, bener gitu. Alhamdulillah mana yang bisa ngarubah sikap mah, bisa ngarubah keayaan. Regreg hati abah oge meureunan, ari nempok kitu mah. Cara kamari mah galayang geuleuh jeung ka dieu gegedur assalamualaikum bari jeung baleler kitu. Syukur abahnya. Nya, sebenarnya abahnya gitu kene, geus kasar bener bahasa Baletot teh nya, bahasa di luhur di saung. Tah gitu bah, kada tangan abdi menjajah teh kada teh bade nyun kendal punten, pilih kamari abdi ka dieu. Kada salah, kaluhan, abdi nyun punten. Langung lah pokona. Geus we lah jangan geus manggeus keun bae ngan ka hareupna mah ulah sampai ka ulang deui. Nya bah. Katanya gaya abah dari tadi jatuh di jalan rek mani abah teh kayak meureunan geus panas dan melahirkan si nyai. Di nyai lah ngobrol nanya. Ye. Itu baturan tuh kayak si ini. Sok buah baturan. Hei, mau surya rayanya? Apa? Ayah Kang Jeje. Ning aya jit. Damang ning. Alhamdulillah. Damang ning. Alhamdulillah. Aku mah ada mang. Alhamdulillah ya punya.
Kumaha kabarna? Alhamdulillah sehat. Akang kumaha kabarna? Alhamdulillah sehat. Kumaha kabar si Junet? Ya kemana? Ya nama liatin entos ente dijodohkan deh sanggang Junet. Kumaha? Ya soalnya kali abah nyarita Junet itu terus gaduhan istri di Jakarta di kotana. Gitu. Akang ka mana wae kunaon kara ka dieu? Aya akang Ngabuknya. henteu kamari Masuk ngabohong. pas kamari hungkul. Ya kunaon atuh lu bisa kitu? Salah teh sama frustasinya. Ya pasti diajakan tak babaturan apa. Gara-gara si bule eta mah. Oh, si boleh oge tanggung jawabnya. Ya tong Maksudna mah teh atuh. kitu. Maksudna mah meureun refreshing lah. Refreshing mah Ya represi mah atuh jalan-jalan gitu Pak. Aduh, bukan duit. Duit leutik. Diajakannya. Leutik. Kamari mah paling aja anu bule-bule teh lima pokoknya teh Oh, di keulin. Nama boleh oge. tah pangajak budak ieu eta teh. Ya tong kitu atuh. Dan piknik mau duit mah. Atunya gawe. Da gawe kita tarima nih ah. Gawe naon atuh. Tatu lah. Terus teh akang teh kumaha? Kapayuna mah insyaallah meureun akang teh. Ari aya niatan kitu mah rek ngarubah salit teh. Ya, ya teh percaya akan teh jami bager. Yang kemana tuh kekituan deui nya. Siap tuh jangan dikali ya akan mau kekituan deui. Insyaallah dimulai detik ayeuna akang rek rubah. Ya akang kudu ngarubah soalnya dia terus nyarios ke abah kalau akang teh nu terbaik Kang Walia nyaliak kudu dibuktikan dong. Amin. Akang yang penting mah akang bisa ngabuktiin lah. Insyaallah mulai detik ayeuna akang rek leuwih robah-robah salit-salit. Ya, dia percaya ke akang karena akang pasti mau bohong kali ya. Amin. Amin. Entos aya nama kan liade cukup entos aya pengalaman ci Abah. Terus teh Kang JJ oge meureun tos introspeksi diri, aya nama bisa meureun saling bersatu gitu. Insyaallah mulai detik ayeuna mah gitu akang arek nembongkeun ka si Abah. Gorengan akang dihapus nu kamari-kamari. Baheula Kantos kuno ayeuna meureun ake cerita akang. Mungkin uih di dia insyaallah mungkin Abah sareng mama di bumi sana tadi Berenang. menjayakeun kasih Abah bahwa akang teh siap ari Serius. nu siap teh. Siap tahu. Ya mati awal teh kang aya detik ayeuna ge ngarasa akang teh jodoh lia. Nyali mah bade narima akang. Alhamdulillah itu teh. Alhamdulillah. Akang bener-bener gitu jadi aya gambaran kapayuna ari neng atas percaya ke akang dan akang wih mungkin insyaallah diwartosan bapak sareng si ibu Diri kawin. Diri Jadi banten. Siapnya? datangnya ka dieu dicana akang. Ya, kuliah di tungguannya. Atau meureun dia? Adik. Aya nama Meureun mama bok deui ge adik. Kudu diajakan ngomong deui atuh. Aduh. ayeuna akang deui heula. Neng eta kalau nulis ning matana teh hiji atuh. Kecil hiji ge. Atuh mana Mangga we alim. Atuh terus kitunya jomblo ge. Engke ayeuna mah deui heula. Adik kawin adik. Ya. Neng akang pamit heula tuh. Ya. Hati-hati ya, Kang. Ya, mangga. Ya enggak. Mungkin akang ka dieu deui lah. Langsana si Pembejakan mabok deui. Adik kan ke kali-kali. salam kasih. Assalamualaikum. Ya, Umi. ya nyampe di Assalamualaikum. Salam. Semoga we aja emang bener pilihan anu tepat yang terbaik. Amin.